kurang ajar si Bang Pak, cucu ngasih kaing. Naon sia maksudna naon ha? Cek Bahradia bari melotot ambek lantaran marehna mergok pisan si Bang Pak nongong ka kamarna. Ampun abah, tetek aja di sakit teh abah. Si Bang Pak tekebat ngomongna lantaran kaburu ditempas teh ku Bahradia. Wes montong ngomong sia, mabur sia ka itu. Bisi tampiling sia ku aing. Sumuhun atuh abah. Mamangga permios. Heuh geus sia indit. Tembal Bahradia bari ngangkat deungeuna siga nu rek nampiling ka si Bang Pak. Atuh si Bang Pak teh buru-buru indit. Ku Bahradia diporongosan, si Bang Pak beuki sasah. Sababaraha kali hampir bae dagor nabrak tangkal, tapi lila mah les bae teu katempo deui. Bahradia ngarenghap narik napas panjang, tuluy mah indit ka jero liwat jalan dapur. Bahradia tulus asup deui ka kamarna. Breh ambu edoh masih keneh ngagoyang-goyangkeun ranjangna. Bahradia tuluy ngomong, "Enggeus ambu, si Bang Pak kenapa geus mabur?" Cek Bahradia. Atuh ambu edoh teh cicing. Tuluy katempo deui hudang diuk di pinggir ranjang. "Kami kalah cangkel apa? Sampai secara oge ieu kalah tidagor kana jero ranjang lanjut-nyutan kieu." Cek ambu edoh. Ari Bahradiana teu nembalan, tuluy begek diuk pinggireun ambu edoh. "Terus kumaha ambu? Naon bejan udah diceritakeun ka kami teh? Aya naon sabarna Prabu Durakumala jeung masalah wadal teh?" Tanya Bahradia. "Urang teh bener-bener apes abah. Si horeng sirang da ondel-ondel teh hidup keneh, teu sampai jadi wadal ieu." Ngadaya gitu Bahradia curinghap, aya rasa bunga, tapi aya gue rasa heran. Bungahna kulantaran ngadenge bimarah masih keneh hirup. Lari leuasna berarti gagal mere wadal ka Prabu Durakumala. "Nu bener ambu, jadi jimarah teh hirup keneh?" Ambu edoh molotot. "Yeh, kana teh sigana bunga, dasar boloho, tolol. Yeuh, kajadian serang ondel-ondel hirup keneh teh bahaya bikin urang mah. Lantaran yeuh, abah, Prabu Durakumala teh bakal nagih deui wadal. Babuang kepenting oge datang deui ka urang nagih wadal. Mending mun teu langsung ambek. Kumaha lamun malah urang dibawa ka nagara siluman?" Heula, asa aneh. Geuning bisa kitu. Ari kamari daging hayam nunang warancana dibikin ka saha ku ambuna. Bahradia ayeuna mah rada dari yang ngomongna lantaran main oge ari kitu carana mah. Sieun bisi Prabu Durakumala teh ambek. Pogo kurang ge teu ngarti. Heuh dari daging hayam mah ku kuring teh dibikin langsung tak kasih ulah kang ondel-ondel. Jeung teu mungkin salah ongko. Bahradia ngahulang keneh. Aneh. Nah ari daging hayamna dibikeun tapi teu dicokot ku ulang nya. Nya pogo kuring teu ngarti abah. Malah mah yeuh anu leuwih aneh. Sigana anu dibawa ka nagara siluman teh nya anu dianggap wadal teh malah anjing bogana kulisi desa. Anjing bogana kulisi desa, nah bisa gitu. Jeung ti mana amu nyaona? Bahradia beuki heran. "Heueuh kuring oge bingung abah, kieu geura carita mah." Cek ambu edoh bari tuluy deg-deg nyaritakeun sakabeh kajadian di imah kulisi desa. Neta basa kanyawan anjing napaeh tapi buangna bet robah jadi tangkal cau. Sedengkeun cek carita kulisi keur peutingna teh rame sorak kuda jeung anjing babaung anu ngadatangan ka imah manehna. Tah kitu abah caritana mah. Jadi sigana mah anu dibawa ka nagara siluman teh anjing kulisi desa. Namun bener kitu ayeuna urang kudu kumaha abah? Lantaran kuring mah sieun bisi Prabu Durakumala teh bendu ka urang. Cek ambu edoh mungkas caritana. Bahradia ngahulang deui bae. Malah ngadenge kitu mah bulu punduk lagi langsung merinding. Bahradia oge sieun bisi kajadian Prabu Durakumala teh bener-bener ambek tuluy nyokot manehna atawa ambu edoh ka nagara siluman. Kumaha tuh ambu? Abah oge jadi bingung atuh kieu carana mah. Nya mana ge kami oge ngajak badani maksudna teh ayeuna teh. Kumaha carana supaya ulah sampai kajadian Prabu Durakumala ambek ka urang. Nah kudu balik deui urang teh ngayakeun susuguh minta dihampura. Mari ganti jauh wadalna maksud teh gitu. Heeh ambu sigana mah bener kudu gitu. Urang teh kudu gawat nyan susuguh. Cuma minta dihampura ka Prabu Durakumala. Tapi kira-kira nasaha jangan ganti wadalna atunya? Cek Bahradia. Boh Bahradia, boh ambu edoh tuluy pating harulang tapi teu lila ambu edoh pok nyarita. Kumaha masih Bang Pak bae? Kurang suang diwadalkeun abah? Cek ambu edoh. Bahradia unggut. Heeh bener. Si Bang Pak bae lah daripada hese. Nya tuh ayeuna gawat sadiakeun jeung sasajena abah. Mumpung menang keneh. Cek ambu edoh. Nya heuh atuh. Ayeuna abah rek ka kebon heula. Rek neangan duwegan jeung sasajena. Tembal Bahradia bari tulujung nang tung rek indit. Tapi kakarek oge ngalengkah digeroan deui ku ambu edoh. Heula abah, heula.
Cek Ambu Edo nyaram Bah Radia waka indit. Atuh Bah Radia teh ngarandeg deui ret ka Ambu Edo. Aya naon di Ambu? Ongko bisa kabur burit. Cek Bah Radia. Ambu Edo teu nyarita, tapi kalah turun tina ranjangna terus nyamperkeun ka Bah Radia sanggeus deukeut terus nyaksakan endong Bah Radia. Sakabeh duit anu aya dina endong Bah Radia dirampas kabeh ku Ambu Edo. Tah ayeuna mah geus aman, cigot ka ditu akidit mah. Cek Ambu Edo. Bah Radia meni olohok. Waduh eta lampahan. Nah duit kami dirampas kabeh. Rek kumahaan, kapan ada ngaleduogan teh beureun kudu nguruhan. Dari kami kudu naik mah teu bisa. Cek Bah Radia bari rada ngorongos. Geus lah, wayahna diajar naik ku sorangan. Teu kudu nita. Kami geus rugi gede gara-gara sirang da ondel-ondel teh tadi. Geus mending keluar, duit ongko. Cek Ambu Edo. Bah Radia rek ngomong deui, tapi kaburu didorong awakna keluar ku Ambu Edo. Geus keluar ka ditu. Ulah jadi lalaki lamun bung naik mah. Cek Ambu Edo bari ngadorongkeun awak Bah Radia keluar ti kamar. Tuluy jeblug bae panto kamar teh ditutupkeun, meuni dijeblugkeun. Atuh Bah Radia teh teu bisa kumaha-kumaha, an saukur garo-garo teh ateuh. Aduh, ampun aing mah boga pamajikan teh. Bener-bener kabelajog. Aduh, cek Bah Radia. Kapaksa tuluy mah manehna indit keluar bari jeung teu mawa duit. Urang tuturkeun heula lalampahan Bah Radia anu rek ngaledogan jeung syarat-syarat sejenna. Nya pikeun sasajen teh manggil Prabu Durakumala Raja Siluman Badak anu dipuhit ku manehna. Bari leumpang Bah Radia teh setengah ngalamun mikiran naon sababna sampai kejadian salah wadal. Nah bet anu dicokot ka nagara Siluman teh geuning anjing kulis di desa, lain si Ekek anu jadi incerana atawa Bimaraah. Aneh, asa teu ka hatiku pikir aing mah. Nah bet anjing paicinya anu dicokot ka nagara Siluman teh. Nah gulang-gulang na baroloho tak kumaha ieu teh. Nah bet salah wadal atuh. Aya pikiran teh. Rentas Bah Radia bari sukuna mah terus bae ngalengkah leumpang. Tapi da ieu mah kakarek oge ceritaan si Ambu. Cantang tuh bener na. Bisi si Ambu teh salah didengean atawa ngan saukur bejati batur. Mending ku aing buktikeun heula ayeuna mah. Mending aing ka imah nyimarah heula. Hayang nyaho sabenerna kumaha. Jadi nama Bah Radia anu satadina rek ka kebon ngaladobogan teh kalah mengkol heula ka jalan anu arahna ka imah Bimaraah. Nah tena hayang ngabuktikeun heula nah bener tante Bimaraah teh masih kena hirup atawa geus maot. Sakumaha anu dicaritakeun ku Ambu Edo. Ari di imah Bimaraahna caturkeun masih keneh aya Pak RT rubiahna. Mang Uja katut sababaraha urang nu sejenna. Harita katampo Bimaraah teh masih keneh ngagoler teu empes-empes lantaran kapiuhan ku sabab ruas teh jeung kalaleban lantaran dompet anu pinuh ku duit pamere Ambu Edo teh kalah beak kabeulem. Ku Pak RT jeung Mang Uja katut nu sejenna geus dicobaan disadarkeun sababaraha kali tapi anggar bae Bimaraah teh teu sadar-sadar. Pak RT jeung Mang Uja ngerasa bingung. Kudu kumaha tuh ngawaran Bimaraah teh Mang Uja geus dikitu anggar dikieu anggar teu sadar-sadar. Cek Pak RT bari panonna mah mencrong bae ka Bimaraah anu masih keneh teu empes-empes. Teuing atuh Pak RT. Kudu kumaha deui nya. Kuring oge geus asa taak. Nah, jalma kapieuhan teh bet lila teuing. Bari jeung teu bogoh sababna deui geuning bisa kapieuhan kitu nya. Tembal Mang Ijo da ari kabehan oge eueuh nu apal naon sabab Bimaraah bisa kapieuhan kitu teh. Bawa Bimaraah kapieuhan teh lain sawajana bapana Mang Ijo. Rubiahna Pak RT ilu nyarita. Maksudna kumaha manehna? Pak RT mencrong ka pamajikanna. Nya maksud kuring teh bawa kana awak Bimaraah teh aya nu nyurup makhluk jurig nu keur peuting kawanehana teh. Nu aya didinya kabehan padang harulang. Mang Ijo tuluy kadeng nyepok ngomong. Bisa lamun kana kituna ge Pak RT. Asup akal omongan Bu RT teh. Pak RT unggut-unggutan. Ya lamun kitu mah sok ku salah saurang atuh panyusulatkeun Ake Dusni. Sugan bae ku Ake Dusni bisa diubaran karunya. Cek Pak RT. Nya bener kuring oge asa diingetan. Cenah Ake Dusni teh sok ngarti kana perkara-perkara gaib mah. Nya sok atuh ku Mang Sueb bae panyusulatkeun ka ditu wayahna. Cek Mang Ijo. Mohon atuh ayeuna kuring bari nyusulan Ake Dusnina. Tembal jalma anu ngaranna Mang Sueb. Nya geuwat sok ditungguan ulah lihat teuing karunya Mang Sueb. Karunya Bimaraahna. Cek Pak RT.
jalma anu ngaran Mang Sueb jeung bae nangtung leos indit keluar. Tuturkeunlah jalma anu ngaran Mang Sueb anu leumpang ninggalkeun Imah Bimarah anu tujuanna rek nyusulan Aki Dusni anu ceunah ayana teh di lembur Cipeuteui. Di hiji tempat kaparangan Pasarandog jeung Bahradia anu manehna oge rek ka Imah Bimarah. Nya saperti dicaritakeun tadi hayang ngayakinkeun naha Bimarah teh masa keneh hirup atawa geus maot. Nampo aya Mang Sueb liwat, Bahradia nanya, "Rek ka mana Mang Sueb? Nah lempang teh siga nu kaburu-buru kitu?" Tanya Bahradia bari ngaranegeureun, "Bade ka lembur Cipeuteui pugu Abah. Bade nyusulan Aki Dusni. Aya naon kitu nyusulan Aki Dusni sagala? Dukun lain ari Aki Dusni teh." "Oh, Abah, itu hawatos Bimarah. Teu acan sadar keneh pugu. Malah teu empes-empes siga nu tos maot bae kitu. Nya sigana mah kasurupan ku jurid anu keruwi kawenehana anjeunna teh." Bahradia ngahulang ngadenge kitu teh. "Ceunah nya Marah kasurupan teu sadar-sadar. Ah lamun kitu mah berarti lain gagal wadal teh. Tapi meureun karek Sukmana bae anu dibawa ka nagara Silumana." "Heuh bener. Berarti si Ambu teh salah arti. Meureun mahena mah kasieun manten. Heuh, sieun wadal teh gagal meureun mahena mah. Lamun kitu mah aing teu kudu capek-capek neangan sasajen sagala. Da geus bogoh nya Marah jadi wadalna." Geurentes Bahradia. Ari Mang Suebna lantaran kaburu-buru geus teu meureuseun deui ka Bahradia, tuluy we mahena mah pamit rek nuluykeun lalampahanna. "Punten Abah, abdi nuju ka Bujang ieu teh. Mangga nya abdi mangkat heula," cek Mang Sueb. "Oh nya atuh nya Mang Sueb," cek Bahradia rada gugup nambalana lantaran satengah ngalamun teh. Atuh Mang Sueb teh terus bae indit leumpang nu nincig sakedeung oge geus jauh geus teu katampo deui ku Bahradia. Hari Bahradiana masih keneh nangtung bari ngahulang, "Hari geus kieu harusna kumaha aing nya? Tuluykeun ka imah nya Marah, teu mending balik deui ka imah." Geurentes Bahradia, "Tapi lamun dituluykeun malah bisi mata pucur gaeun batur. Ah mending balik bae ah." Geurentesna deui Bahradia antuk namah balik deui ka imahna, cak urang tunda heula. Hapunten para wargi sadayana, sapertos biasa sateu acana dongeng dilajengkeun pribados bade ngintun salam heula kanu tos komen dina acara dongeng gara-gara salah wadal bagian ka-22. Kapiatur salam kanu kahiji ka Nyai Kuncen sareng Aki Kuncen, Kuncen BSP atau nuhun Nyai Kuncen Aki Kuncen. Malajong teras channel Budaya Sunda Panindengan, saterusna Teh Wiwin di Taiwan, Kang Haji Pahru di Serpong, Teh Epa Siti Habibah di Kuningan Palih Kidul, Teh Emi Suhaimi di Kuningan Palih Wetan, Mama Andri Maulana di Karawang ya, atau nuhun Mama Andri Maulana, Teh Eni Suhaini di Batam, Kang Setiabudi di Bandung, Hensu Mayang Sunda Neng Heni teh di Lembang, Bandung, atau nuhun Neng Heni Teh Linda Imut di Bandung, atau nuhun Teh Linda Imut, Dr. Yulinda Belia ya tos bidak di Dr. Yulinda Belia. Jong teras channel Budaya Sunda Panindengan. Ibu ya, atau nuhun pisan Ibu ya. Alhamdulillah Bu ya, komen terus di channel Budaya Sunda Panindengan ya, nambah semangat Ibu ya. Doyok nih pada channelnya sakantenan. Teras Prabu Arjuna di Banjar, Tonohun, Kang Eki Ginanjar Bandung, Kang Eka Bangbang Kamajaya di Bale Endah Bandung, Si Hartati Tonohun, Si Hartati di Purwakarta ya, Purwakarta, Teh Suhyati M, Teh Iis Juliani, Teh Tami Malihah, Teh Luna Irma Rusdianto, Hatunhun tos ngarajong channel Budaya Sunda Panindengan, komen teras di acara dongeng. Teras Kang Hari Ismail, mudah-mudahan sadayana ya dina ginanjar kawilujengan, dimudahkeun rezekina, dipaparenan kasehatan salalawisna. Mangga dongeng urang ngajengkeun deui. Malik deui nyaritakeun kaayaan Bimarah anu harita masih keneh dina kaayaan kapiuhan. Pak RT jeung Rubiana katut Mang Ijo jeung nu sejenna masih keneh aya di dinya ngariung-riung Bimarah. Kumaha geus kieu bapana? Keur majang ekekna geuning can bari keneh bae atuh lila. Kami oge bingung jadi asa katempuhan ieu teh. Tapi da kumaha atuh? Sugan Mang Sueb teh lila. Sugan bae kedusna aya di imah. Jadi bisa dibawa ka dieu. Tembal Pak RT. Kabehana katempo ting harulang bingung. Mendak rada lila kurunyung Mang Sueb diiringkeun ku Aki Dusni. Atuh Pak RT jeung sejenna teh mani barungah. Tah si Aki tos dongkap. Mangga calik Aki, mangga calik. Cek Pak RT. Langsung bae ngabaliakeun Aki Dusni anu kakarek ngurunyung datang.
Aya naon ieu teh? Aya naon? Bari na oge sigan urang dewe pisan geuning. Tembal Aki Dusni bari tuluy begek diuk. Kuku ieu teh Aki. Ieu teh aya kariweuhan. Eta Bimarah duka kumaha ujug-ujug kapiuhan. Aki Dusni teu nembalan tapi tuluy mahna katampo neuteub teleb ka Bimarah anu masih keneh ngagoler teu empes-empes. Gap indung sukuna dicepeng ku Aki Dusni. Tapi bareng jeung kitu cangkengna anu rada dongko teh karasa nyeri. Meureun sigana mah kacetit teuing kumaha atuh Aki Dusni teh mending ngagoak. Aduh ayo cangkeng aing nyeri tulung cek Aki Dusni bari tuluy papelengkingan nu aya di dinya ruas. Cek panyangka maranehna mah Aki Dusni kitu teh kulantaran anu nyurupkan awak Bimarahna ambek terus malik nyerang ka Aki Dusni. Kitu cek pikiran Pak RT jeung sejenna mah. Tuh saking kuruas-ruasna Pak RT rubiahna Mang Ijo jeung sejenna oge mending ngagurubug laluncatan. Aya naon Aki, aya naon? Cek Pak RT bari ngagajleung ka tukang. Kitu deui nu sejenna pada idu ngagajleung ka tukang. Ari Aki Dusni boro-boro bisa nembalan, nu aya malah kabeuki papelengkingan bari cungar cengir nyeri. Aduh, ieu cangkeng aing nyeri. Tuh dong, cangkeng aing nyeri. Cek Aki Dusni bari papelengkingan nyekelan cangkengna. Nu aya di dinya kabeh beuki ruas silih reret. Ngarasa karunya ka Aki Dusni, tapi rek narulungan nu wani. Lantaran cek tadi oge maranehna mah sieun. Bisi Aki Dusni kitu teh kulantaran anu nyurup ka Bimarah ambek ka Aki Dusni malik nyerang. Padahal seperti anu disebutin tadi Aki Dusni mah kitu teh kulantaran kacetit cangkengna. Tulung atuh Pak RT, kumaha itu sakit karunya? Ieu atuh ku Mang Ijo wae. Kuring mah teu wani, kuring mah sieun ka bodi ambek ku juringna. Tembal Pak RT bari ngadorong-dorong awak Mang Ijo. Atuh nempo kalah padorong-dorong kitu Aki Dusni anu keur karasa cangkengan jadi ambek. Sia. Nah sia kalah padorong-dorong baik itu. Ieu buat kami tulungan. Ieu cangkeng kami nyeri. Cek Aki Dusni. Tutuan Ki kumaha lamun juringna mah pindah nyerang ka awak cimkuring. Tembal Pak RT. Kuring oge teu wantun Ki sieun. Mang Ijo oge ngomong teu wani. Curi kenaon sia panina oge. Ieu baca ke kami kacetit jeri. Sia guat ieu tulungan. Cek Aki Dusni deui. Pak RT jeung Mang Ijo silih reret deui. Jadi Aki teh sanes karasukan ku juri kitu. Tanya Pak RT bangun teu yakin. Lain sia. Ieu mah aing kacetit. Tembal Aki Dusni. Oh hapunten atuh Aki. Dikinten teh Aki teh katepaan ku juri anu lebet ka awak Bimarah. Lain sia, ieu guat pangmecetkeun cangkeng aing. Omong atuh hapunten Aki, sok abdi dipecetna. Guat sia. Ieu kami geus teu kuat. Atuh tuluy bae Mang Ijo teh ngadeukeutan Aki Dusni. Terus mencet cangkeng lalaunan. Aki Dusni ngarenghap. Ayeuna mah teu pati teuing karasa nyeri cangkengna teh. Kumaha ayeuna karasna Ki? Geus kaena mendingan nuhun. Mendingan ayeuna mah. Tembal Aki Dusni. Nuhun atuh Ki. Terus eta kumaha perkawis Bimarah? Cek Pak RT deui. Keun ku Aki cuang ditepo deui. Tapi da sigana mah kaasupan kula lembut nyi Marah teh. Nuhun atuh Ki, hapunten lah ngarepot. Aki Dusni teu nembalan. Tapi tuluy mahna nyepeng deui indung suku Bimarah tuluy katempo gegereman. Sanggeus kitu eta indung suku Bimarah teh dipencet meuni tarik pisan. Atuh ku tarik-tarikna Bimarah teh meunang gurubug gugoakan. Aduh, ya indung suku aing nyeri, haram jadol teh nyeri. Cek Bimarah bari gugurubugan. Tapi ku Aki Dusni le diresotkeun malah dipencetna beuki tambah tarik. Sia kaluar sia jebrig, guat kaluar sia. Cek Aki Dusni bari beuki tambah tarik mencet indung suku Bimarahna. Bimarah tangtungna we beuki kujat-kejet papelengkingan bari aduh-aduhan. Aduh, dasar aki-aki burung sia. Ampun ieu nyeri, ampun. Cek Bimarah. Aki Dusni katempo ka karenyaman deui. Tuluy pok nyarita kan wae di dinya. Kadiekeun minta cai panas guat. Abi juring guat indit, guat tang lidak. Cek Aki Dusni. Mohon Ki, mangga sakedap. Kan ku abdi nih anakna. Rubiahna Pak RT buru-buru hudang leos ka dapur. Teu lila datang deui bari mawa cai panas sagelas sor diasongkeun ka Aki Dusni. Ieu mangga Ki caina. Cek rubiahna Pak RT. Gap ku Aki Dusni di tampanan, tuluy dipake ke kemu, teu lila sebrot disebrotkeun deui kana boget Bimarah. Atuh Bimarah teh jeceritan deui, lantaran atuh da cai nu disebrotkeun teh cai panas. Nya tangtuna we karasa ngajelenet. Aduh, ampun, panas. Cek Bimarah. Aki Dusni ngareret ka Pak RT jeung Mang Ijo. Tuh kata polein ku kabehan oge. Bener dina awak Bimarah teh aya juligan. Buktina disebut ku cai ku Aki, meni parasen kitu. Cek Aki Dusni. Muhun Ki, muhun lurus pisan geuning. Cek Pak RT. Ari Bimarah seueul ngadenge kitu teh, nah teh nanggerentes. Dasar teu panas nama. Dari sebrut aing ku cai panas. Tang tu atuh aing teh ngarasa panas.
cek Bimarah. Tapi teu wani ari ngomong tarik mah lantaran sieun disebrot deui ku Aki Dusnina. Nah ai teh atuh beus apes-apes teuing. Duit leungit, moning leungit, ayeuna disebrot ku cai panas ku aki burung. Gerentos Bimarah deui. Keur kitu kadenge Aki Dusni ngomong deui ka Bimarah. Kumaha na karasana nyai? Tanya Aki Dusni. Bimarah nembalan tapi meureun kulantaran seueuh, nembalanna meni teugeg. Ada kuring mah teu naon bari ge. Saha nu kasurupan? Dasar maneh make aki gebleg, cek Bimarah ambek. Atuh Aki Dusni molongo, ret ka PRT jeung Mang Ijo. Waduh, si oreng can keluar kene juligna Ujang. Buktina wani kene ngalawan ka Aki. Cik dia nyokot deui cai panas. Malah nuluhi panas sekalian. Suang sabrot deui ku Aki. Cek Aki Dusni. Mangga Ki, keun kuring deui nu nyanyak cai mah. Rubiahna PRT hudang deui rek ka dapur nyokot cai. Atuh nempok itu Bimarah meniruas pisan. Pok maena buru-buru ngomong. Ampun Aki, ampun. Kuring mah geus waras Aki. Tong disebrot deui, ampun Aki, ampun. Cek Bimarah meni sieun ngadeng rek disebrot deui ku cai panas mah. Bener maneh geus eueuh juligan? Laras Aki, laras. Geus waras kuring mah. Aki Dusni nyerenge. Tah, geuning teu sabaraha kagagahan julig teh. Ulah disebut Aki Dusni mun teu bisa ngalehkeun julig kos kitu mah. Bener teu, Jang RT? Leres Ki, leres pisan eta teh. Aki mah memang gagah. Cek Pak RT muji ka Aki Dusni. Di sajian pihak Bimarah namah meni seueul ngadenge kitu teh. Yah, dasar aki-aki 7 mulut tukang bohong. Aing teu kasurupan teh nah disebut kasurupan. Cek Bimarah tapi ngan saukur ngagerentes. Lantaran sieun ari ngomong mah bisi disebrot deui ku cai panas ku Aki Dusnina. Keur kitu Kurnyung si Ekek anu tas neangan munding anu sameh digebah ku Bimarah teh datang. Kakareke Kurnyung langsung bae mere laporan ka Bimarah. Wah, cilaka mak. Muning adi digebah ku mah teh kabur teu kamanghi deui. Aduh, mah teu dateng teu ingeun pisan. Cek si Ekek langsung bae mere laporan kitu. Atuh ngadenge kitu Bimarah mending ngajenghok. Leng sirahna karasa nyut-nyutan deui. Nah, nasib aing teh atuh unggal menang rezeki gede. Nah, buat apes-apes teuing eta muning oge kalah leungit deui teu datang deui. Gerentos Bimarah leng sirahna karasa nyut-nyutan deui beuki lieur. Kaleban meureun ku munding anu leungit tungtungna mah lenggerak Bimarah teh ngagubrag ka piuhan deui. Pak RT jeung sina ngajenghok deui nempok kitu teh kaget. Unaon eta Bimarah teh Aki, cek Pak RT ruas. Aki Dusni katampo gogodeg tuluy ret ka si Ekek. Sigana mah budak eta anu kakarek datang dituturkeun ku jurig Ujang. Eta buktina jurig ngasup deui ka si Nyai, cek Aki Dusni bari nunjuk ka si Ekek. Atuh si Ekek teh meni molongo. Nah, geuning nyadakeun uing. Cek si Ekek, cag urang tunda heula. Ayeuna caturkeun deui kaayaan peutingna. Kaayaan di lembur Cipansur karasa keung deui saperti peuting nu kamari. Kodenge sorangin meni ngaguruh di Jumontara dituturkeun ku saudara mena kuda jeung sora anjing anu bau. Ngadenge kitu, Ambu Edoh jeung Mbah Radia anu kakarek oge rek arasup ka kamarna meni reuwas. Abah, eta kadenge deui sora kuda nu kos peuting kamari Abah. Buah-buah utusan Prabu Durakung malah anu ditah nyokot urang gara-gara salah wadal. Cek Ambu Edoh ngan waktos ta seep. Ieu dongeng karangan pribados Kang Abun Burhanuddin hapunten kakiranganna mugia katampi ka lain kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.